Halo. Oh, siap keur di dieu, keur di bengkel. Main heula mobil, heeh. Di dieu di bengkel. Heeh, arek ngecat heula mobil kedeung. Heeh, ka dieu we nyamperkeun. Oke, ka dieu kan nyamperkeun. Heeh, ditungguan di dieu ulah teu. Wan Ciburit Surya rek pamit. Aduh, aing si Dodol ka mana pinjam duit euy. Alah? Kebetulan sekali. Ini dapat rezeki uang 100. Tuh, Mang. Teu nyaho. Aduh, tipalitak, Mang. Pejatnya, pejatnya. Bukan mah dikieun era mati mah. Aduh. Aduh. Eh, sebelah deui, sebelah deui, sebelah deui. Aduh, eta leungeun nanya kena. Angkat teh nya, angkat teh. Angkat teh nya. Aduh. Angkat nya. Ayo. Aduh. Bukan polisi kena sebelah mana? Tah eta we Mang teh lah duit mah aing mah. Minta rezeki nya lah. Rezeki teh goblok si eta nyahoeun we aing ripuh kieu ge. Tah tadi we atuh duit teh nya ngagawean dek atuh pikeun naon hesena batur neangan tah tadi ah aing digawean.